Oh, pohon baga, lur. Pola di subscribe karena subscribe itu gratis. Wah yang mengkerut begitu maju. Jasa malain urusan ngaji, urusan kredit, angges-angges. Tuh kan? Tah, iya. Batak Imam Jalaluddin, Imam Jalalain di dia tak langsung baik. Jahidil kufar bisayf wal munafikin bil lisan wal hujjah. Asak tegarana. Tah hayang boga tafsiran kos kitu teh kudu dibongkar heula. Masya Allah, dumantak ngaji teh 5 tahun. Siang ngaji seberapa tahun? 5 tahun. Dah, kakarak bisa masak. Asal masak tah sakieu. Tah sakieu tah. Kapangi we di pujemon sakieu. Kada lagu jahe naon sakieu sakieu. Tuh, pajar nyolok pan sakieu. Padahal mah masak teh caina sakieu gitu. Jahe makan husnuzon nya nama. Sok macem-macem. Nah, ajung seberapa tahun sama santri 10 tahun. Can percaya. 10 tahun can percaya jadi santri. Encan dihitungkan kurang ngaji amil ngaji jurumiyah ngaji sarap. Atuh dia ngasal di tangkang ngelel na yo sia. Tah itu kan kaitu gorak naik wari ngaji imriti ngaji jurumiyah ngaji naon gitu ngaranna ngaji imriti kemudian yakulu naik ke alfiah juar makdum. Oh naik ke sulam naik ke ukudul juman naik ke samsiah naik ke usul fikih jamu mal ka uji 10 tahun. Entak lamun ngaji sebarang usia pesantren 10 tahun. Ya. Paling ge masak tenggerak. Masak tenggerak bisa letikeun. Set eta. Maksudna naon? Bawa ngaji. Jadi datang ka jeung asak. Letik we komporna set eta. Ngaji 2 jam, datang ngaji asak tenggerak. Jago eta santri eta. Beh. Nu mentak balik pondok teh nyeun warteg nya. Jago masak santri mah. Pasakan santri nu mana nu teu ngeunah. Pasakan santri nu mana nu teu ngeunah ngasak jengkol jadi nikmat jasa santri mah. Masak goreng gareng gungsang gaseng jangan ngeunah bae santri mah. Padahal mah bumbuna sajadi-jadina. Ye atuh masak. Emang aya nu bener santri masak tilok aya. Masak asem manya di konengan. Santri eta kos gitu, geus pokok dibere daging tah, dibere daging. Misalnya korban, teu puguh masakna. Masak semur lain, jahe lain, masak geus puguh padang lain. Nyana mah asal asak diuyahan. Pokokna ente milu darat jeung santri kaget. Ini konsep masak dari mana? Tapi sudah nyambel teu puguh. Nyambel teu puguh tuh. Naon bae geus gucok kadinya. Geus pokona sambal teh kosi santri mah tah. Bawang, cet, cabe, cet, delan, cet, karasi trek kadinya. Naon deui atuh ka dieu? Aya salam di kadinyakeun. Oncom. Ieu si sambal ala ulah nyebut sambal naon. Tapi geunahna luar biasa. Pohara eta. Pokona mah hese nyaritakeun konsep masak santri tapi ngeunahna pohara. Kunaon eta? Surah almarhum Abah nu mantak ngeunah lantaran diciduhan bidadari. Geus coba teu percaya kan? Oh, atuh cidu bidadari. Oh, masyaallah. Nah, lamun itu mah tuh, lamun di luar santri masak misalnya warteg sama teh mah dikilihan jurig. Beda. Pada masakan santri mah di mana bae ngeunah? Eueuh ieu mah masak set, aju aya ge lauk asin, aju eueuh minyak eueuh naon ditenden di luhur sangu. Plak tutupan geus 10 menit angkat, deug asak deug atah. Dahar. Ngeunah bae. Ngan paling emeng ge euy atah. Cek emeng atah euy. Kalau ba omong sia ka ditu nyinggir. Itu santri. Masya Allah. Pokoknya nu can pernah mondok rugi. Tinyaho nikmat nadahar. Sakitu bae ulah waka ngaji heula ini. Ulah waka ngaji nikmat nadahar. Masya Allah lamun geus betah di pondok. Geus.
hajub kulantaran ngeunah atuh masak bae. Subuh kiai ka masjid nyana ngisikan. Sia jasa santri. Ngisikan set, kocek. Aduh maksudnya mah yang balik subuh meureun nyarap gitu. Gitu ge jam 10 masak deui. Nyana kene ke jam 2 masak deui, nyana kene. Menjelang maghrib masak deui. Masya Allah penting masak deui bae. Mantap kolot dah isi teh beak mah dijual apa ya di dahar mah menjadi jual. Jasa di imah gitu gitu teh mah endek atuh ngabiayaan. Masya Allah nikmat aja di pondok eta geus esa nyaritakeunana nginahna dahar di pondok teh kos kitu. Aya masana tapi di pondok mah kos kitu udah seuseurikeun. Ulah disengserikeun setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun geus teu beuki dahar. Puasa bae. Nu puasa mah. Kabelah ditu da mikirnya aing geus kebal cenah cek yang mondok jipan kieu bae geus aing mah mal dahar. Mal masak gitu. Saya mal masak moal dahar mah milu tapi. Tapi bener asal geus rada kolot eta nyantri mah. Mulai Senin Kemis dipaksa dititah Senin Kemis malah lain cari pesantren modern puasa Senin Kemis puasa dipaksa tak guru di pesantren modern mah tahajud berjamaah duha berjamaah teu meunang digegerekeun biar nanti di rumahnya terbiasa kabeh dididik seperti gitu didinya na bener sieun ka guru geus teu menang poin dan lain sebagainya balik ka imah boro-boro tahajud jeung duha nu 5 waktu ge hanteu. Pesantren modern geus katingali ku urang. Ukula ka tajribah jekolot loba nu bebeja ka kula. Tapi pesantren kos kieu mah lalawora. Lucale lalagaan. Atuh mah nya pesantren ucing-ucingan naonan. Atuh kolot di ben ucing-ucingan. Tapi diantepen bae orang terus ngaji deui kayak lalagaan 5 tahun kada terbentuk. Apa ayah guru nunita Senin Kemis di pesantren moal aya sadaek nanya geus bae teu jahos Senin Kemis ka belah dina mikir sorangan pindah ngaji cek dibaca ku sorangan jina naonan di aing maca bae dipelaksanakeun henteu cek cenah mulailah aing Senenan cek teh mulai Senin ke Kemis datang ka Zohor doang tapi ka ditu neuen tapi geus gak bentuk dah mulai sholat baik berjamaah kasar geus 5 genep tahun beset make sorban kadang-kadang salah kolor tah gak bentuk cek mulai andi mantap kuliah digenggerekeun budak 1 tahun 2 itu budak ulin bae sabar tahun di dina 3 tahun anta 3 tahun mah tua aja. Itu budak cenah can pugu ngajian sabaraha tahun 5 tahun biarin. Udah sabaraha tahun budak 10 tahun kol ulin bae kajeun. Dikira bener atuh. Tapi sadar ge sadar sorangan set. Nah, apakah titah hudang ti peuting teh dititahan ku kiaina? Moal aya sa Indonesia nu nitahan hudang ti peuting moal aya. Tapi nyana hudang sorangan. Hudang sorangan kayak kababatur seueur ngobrol bae sia. Lanjut, cenah tuh ngobrol bae pugurut nyana teh kamari mah. Nyana kamari mah nyana ge kos kitu ngobrol bae. Ka belah dieu nyana ge tahajud. Tahajud. Nyana gara-gara eta padahal tahajud. Nah, ieu kesadaran kan hese, kesadaran. Tuh. Masya Allah. Mantap keur carita moal bisa ngabongkar masalah karak 10 tahun moal. Lamun suar tahun pesantren 15 di mana-mana di anu nah rada deres ya si gadla ye aya takriran meboga ya budak bisa macan puguh tapi geus rada deres jadi aya masana aya masa bakal uji kurang aja anu sekian tahun ngaji anu tah 15 ka ditu yes aya pan ngaji kos ieu teh kolot di garan jahidil kufar wal munafiqin ieu teh amilna hiji tapi 2 makmulna sedangkan berbeda hukum. Nah ieu kan hese
nukos kieu teh nantak Imam Jalaluddin bah langsung asak jahidil kufar bisae wal munafiqin bil lisan wal hujah. Munafik mah lain kudu di perangan tapi kul lisan jeung hujah sebab munafik mah zahir nama iman batin nama henteu sedengkeun kangjeng nahnu bizanahkum bizahir wala nahkum bisarair. Tuh mantap cak usul fikih da fahkum bizahir wala tahkum bisarair. Ucapan kangjeng nahnu nahkum bizahir wala nahkum bisarair. Beda itu mah hadis, wali jadi kaidah fahkum bizahir wala tahkum bisarair. Di orang lamun ngadenge tahkum bizahir wala tahkum oh eta usul. Tapi lamun nyarita ke nahnu nahkum oh eta hadis. Beda. Menang nyokot didinya jadi kaidah. Iya. Beda hukum.